Kanjeng Nabi Ibrahim harita langsung berangkat ke Yerusalem. Tidinya Gusti Allah ngainstruksikeun ka Kanjeng Nabi Ibrahim, "Hai Ibrahim, anjeun berangkat ke Syria, Syam." Kanjeng Nabi Ibrahim berangkat tanpa pamrih jeung istrina Siti Hajar berangkat ke Syria, ke Syam. Tidinya Kanjeng Nabi Ibrahim titah ke gunung. Berangkatlah Kanjeng Nabi Ibrahim munajat, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Wa qala inni zahibun ila rabbi. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim sim kuring dipiwarang ku Gusti Allah di Palestina ka Suriah ka Yerusalem. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Piwarang munajat pepentaan nu bakal dituduhkeun ku Gusti Allah, nu bakal dibere ku Gusti Allah, naon nu dipenta ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim teu loba pamenta, Rabbi habni minas solihin. Gusti, di samping abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti, keluarga abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, umat abdi nyuhunkeun dihampura, jang kelanjutan agama Gusti, abdi teh nyuhunkeun putra. Lantaran abdi can dipasihan putra Gusti, pasihan abdi putra ngan ulah saanak-anakna. Ai sakadar jang tukang nonton TV mah ulah Gusti, jang kadar sakadar WH-an WH beta tuntung nama. Ulah Gusti, jang sakadar mangan simplong mah teu hayang abdi teh Gusti. Abdi mah hayang minas solihin, abdi mah hayang dipasihan putra anu soleh. Masya Allah, ibu bapak penta ka Gusti Allah. Jang perjuangan agama selanjutnya, pondok pasantren teh kuari teh makin tenggelam. Dina ayana kiaina teh geus acak-acakan. Kiai mah koridorna, kiai mah sekupna hanya sekedar ulama. Ulama teh ngembangkeun agama, di mana celek ngaji, di mana celek ngaji, lain nyaritakeun nagara. Kuari acak-acakan lantaran kiai ilu campur di agama, ilu campur di nagara. Nu nagarana lain bentuk syariat nagarana, nagara nagara jurig di Indonesia. Saha nu mimilu jadi jurig. Mantep kiai nu mimilu di nagara, kiai cak sia eta mah. Aing mah toser doang. Ai polisi mah emang tiba heula jadi jurig nya mah. TNI jadi jurig emang, emang jurig nagara nya mah. Atuh kunaon kiai haju ka babawa. Nah, eueuh masalah nu jadi masalah, nu jadi masalah aja kiai ge sarua jelema boga kahayang agama jadi acak-acakan. Iyalah jadi permasalahan di Indonesia, pro dan kontra dibahas Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, termasuk Banten membahas tentang kelanjutan agama setelah diacak-acak ku para kiai, asup di kementerian, asup di DPR, asup di kebupatihan, asup di gubernuran. Aya eueuh hasilna kiai nu aya di DPR, poin mana nu geus dihasilkeun ku kiai? Eueuh sama sekali. Jeung henteu maksud dararawah di dinya teh. Kula akrab jeung Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum, ketika manehanana ngobrol jeung kula, bukan dunia kiai ternyata DPR. Saya insya Allah kiai masuk di DPR itu niat dakwah, tetapi ternyata sulit dakwah di dewan. Saya tarik mundur, kemudian berangkat dakwah lagi. Nah, nunduk coba-coba kuari jadi DPR, delekeun rarangsadan. Rarangsadan. Ah, kiai baheula nu asup ka Golkar, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari anu ngadukung PDI, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Maksudna agama, ieu mah agama, urusan kelanjutan dirina, pembangunan jeung wawasan atuh leuwih agama, agama. Atuh Ki Nurjaya bae geus teu bisa nyebutkeun cau. Ki Nurjaya ieu naon? Au, cau tolol. Au. Ki Subandi baheula teu bisa nyebut cau. Au. Hei, kiai, cau. Au. Nah barang kukura geus diservis, wari bisa nyana cau horeng. Nah ieu Ki Subandi ge geus diservis we. Cau. Ki Wahab mah wari ge cadel keneh lau nyana mah. Eueuh masalah ngan agama cadel. Urusan negara pasehat, urusan pembangunan istimewa, urusan agama cadel. Iyalah nu jadi masalah di Indonesia. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, Kangjeng Nabi Ibrahim mulih ka bumi, Masya Allah karim. Teu lila Kangjeng Nabi Ibrahim dipasihan keturunan tina hasil doa munajat di hiji gunung. Istrina Siti Hajar ngandung, Masya Allah, borosote seorang anak lalaki kasep kasep na tanding. Ibu lamun nyaritakeun kasep mulai neuleuh ti dieu ye. Ieu mah ye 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 beungeut belah ditu teh naon solear kabeh. Komo ieu mah raja solear ieu mah. Aduh kasep. Ngan peda buntutan doang. Atau tinggal kurang dijieunkeun bae ku ari. Waduh kasep. Ya Allah ya Rabb. Kangjeng Nabi Ismail mah begitu borosot dilalayan ku tatangga eueuh nu nyebutkeun teu kasep. Ti mimiti tarangna, halisna, irungna geus kabentuk pikasepeun anu luar biasa. Kacaritakeun terus rada gede beuki kasep beuki kasep beuki kasep. Arulin di luar teh babaturan-babaturana isin ku kakasepan Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Kasep teh lain lalaga. Kasep. Begitu naik 7 tahun katingali kakasepan Kangjeng Nabi Ismail. Naik 10, naik 11, 12, 13. Masya Allah geus menghampiri balik. Luar biasa kasepna. Loba awewe anu panasaran hayang neuleuk Kangjeng Nabi Ismail ku tenar-tenarna kasepna. Eta awewe lamun geus digali Kangjeng Nabi Ismail saminggu teu dahar teu teu kaya masalah. Seubeuh bae. Urang lamun kuari seubeuh neuleuh beungeut Haji Pendi lapar mah. Lapar. Malah keluar peureub. Masya Allah bedana Kangjeng Nabi Ismail. Nu mantak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, ya Allah ya Rabb, dibungakeun Kangjeng Nabi Ibrahim bi ghulamin halim fabasyarnahu bi ghulamin halim. Kangjeng Nabi Ibrahim doana diijabah ku Gusti Allah, dibere pangbubungah, ya Allah bi ghulamin halim, dibere anak nu ngaran Ismail. Halim teh kasabaranana leuwih tibatan sabar biasa, disebut aris. Sabar mah loba, tapi mah leuwih tibatan sabar nu biasa. Istimewa. Bunga anu kacida Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar, di mana isuk-isuk ningali anak nu sakitu kasepna cerdas dan luar biasa. Eueuh we pibendueun indung bapak resep ningali anak. Jeung dina resepna, dina salian ti resep teh capetangna, dina salian ti capetang cerdasna, dina salian cerdasna babantu ngabantuan imah tangga teh geus teu kudu dititah. Masya Allah, du jadi bapa jeung indung boga anak Ismail cumpon resepna luar biasa. Masya Allah kari. Lamun urang boga anak kos kitu ngeunah. Nah, barang geus umur 13 tahun Kangjeng Nabi Ibrahim dibere impian ku Gusti Allah. Impianana model, impianana titah mencit anak nu ngaran Ismail. Aisyah sakalana kumaha emang Kangjeng Nabi Ibrahim nu mancak titah mencit anak? Sasakalana Kangjeng Nabi Ibrahim teh ya Allah ya Rabbi buarahanana luar biasa. Di mana-mana bulan haji Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu sodakoh embe 1000 embe. Nu ngaran munding 300 munding, onta 100 onta. Lain dina bulan haji bae. Ketika lewat sebulan 2 bulan Kangjeng Nabi Ibrahim sodakohna 1000 embe teu pernah kurang. 300 jamus munding, 100 onta. Ya Allah ya Rabb. Datang ke masyarakat teh, masyarakat kabeh ngarasaan ngadahar daging, kabeh ngarasaan nu resep embe daging embe, nu resep onta daging onta, nu resep munding daging munding, kabeh ngarasaan. Datang ke malaikat, kagetan malaikat. Masya Allah cek malaikat, hamba Allah nu ngaran Ibrahim kubarahan-barahan teuing. Masyarakat kabeh bunga ngadahar daging kabeh. Ai kunaon kiai kuari dibere korban masyarakat teu ngadahar daging? Beak kabeh ku kiai. Lain di dieu, di Balaraja. Lain, Masya Allah tak kiai teh daekeun ngabagi. Loba nu menta ge teh dibere ieu mah jang kiai. Ya Allah eta urang Balaraja, KTP na mah urang Cisoka. Aya kemodelan antara Kangjeng Nabi Ibrahim jeung kiai-kiai urang. Malah nu ieu mah ulah waka dipencit engke cenah jang sodakoh. Nu ieu mah ulah waka, nu ieu mah ulah waka. Dikirim kabeh bangsa jelema-jelema anu dipekadeudeuh ku nyana. Masyarakat banu menta, ya Allah dibere saparapat on. Dibere saparapat on. Haju ku nyana ditusukan, digarang. Ya Allah teu datang ka beuteung jadi ceuhil doang. Blon. Masya Allah. Komo tukang mencit mah kulit dibawa ku nyana, hulu dibawa ku nyana, ceker dibawa ku nyana, jeroan dibawa ku nyana. Heuy, ai ieu kumaha lalakona? Masya Allah, talancuh ge talancuh dibawa. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, Gusti Allah eta anak buah Ki Nurjaya kunaon jadi kos kitu? Orang dititah ku nyana. Ya, Kangjeng Nabi Ibrahim. Pohara Kangjeng Nabi Ibrahim, dalahar ku maneh ta 1000, dalahar ta ku maneh 300. Man munding ta dalahar ku maneh onta. Ya Allah ya Rob, masyarakat mika cinta luar biasa ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lantaran nyana mah bebereanana nu pohara. Eueuh hiji tamu nu teu disuguhan ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bahkan antara Baghdad Suriah, Palestina Suriah, Mekah Suriah, lantaran Suriah teh pusat perpasaran, pusat pasar di mana bae nyieun kam-kam, nyieun pos-pos jang pedagang-pedagang, jang musafir-musafir nu liwat, setiap liwat kadinya kudu disuguhan. Ya Allah ya Rabb. Beuh, lamun urang model kos kitu tah kaboga urang dikerahkeun pohara. Maka malaikat selalu memandang Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya sababaraha masyarakat anu naros oge malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah titah ngarupa manusia bareng jeung para inohong, para tokoh. Kangjeng malaikat Jibril menghadap ke Kangjeng Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Ibrahim, aya anjeun popoharaan teuing ieu sodakoh mani ribuan hewan disodakohkeun henteu nyaah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, ieu hewan milik Allah lain milik kula. Kula teu ngarasa ngapi milik diri kula anu Allah, dunia langit jeung bumi katut eusina nu Allah. Diinstruksikeun ku Gusti Allah titah sodakoh selama Allah marentah boro-boro hewan. Andai kata kaula boga anak, anak kula mun diinstruksikeun titah dipencit, pencit ku kula mah demi nurut ka Gusti Allah. Masya Allah kari. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim Khalilullah. Kangjeng Nabi Ibrahim munajat tadi di pasihan putra sakitu kasepna umur 13 tahun geus rada dewasa. Falamma balago ma'ahu sa'ya, barang Kangjeng Nabi Ismail geus datang kana had sa'ya, bisa ngabantuan indung bapakna, bisa ngabantuan tatanggana, bisa ngabantuan naon nu bisa dibantu. Masya Allah, Kangjeng Nabi Ibrahim dibere ngimpi. Wa qala ya bunayya, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, anaking Ismail kadi aya naon abah? Inni ra'aitu fil manam, abah tadi peuting ngimpi. Ngimpi naon abah? Anni azbahuka, abah ngimpi titah mencit anjeun wahai Ismail. Fanzur madza taro, coba kumaha pemikiran anjeun, impian abah teh tah titah mencit anjeun teh kumaha? Jawaban Kangjeng Nabi Ismail, faqala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Cek Kangjeng Nabi Ismail, abah naon impian abah berarti instruksi ti Gusti Allah. If'al ma tu'mar, laksanakeun perintah Gusti Allah. Gusti Allah nitah mencit abdi. Ya Allah ya Rabb, pokokna mah satajiduni, abah bakal manggihan ka kaula, nurut abdi mah, minas sabirin. Abdi persilahkeun ku abah pencit di mana instruksi Allah. Urang lamun boga anak kos kitu tah kasep jasa haju titah dipencit ambo-ambo meureunnanan Gusti. Ieu banyak kudu mencit anak, maningan Haji Pendi pencit daripada mencit anak mah jana manggil oh manfaat Gusti. Ya Allah ya Rabb, coba eta datang kacak tatangga eta bae cenah Gusti. Dia tu mantaknya nama iilunan jeung kiai ge pamajikan geus dohokeun. Nu mantak geus dohokeun atuh geus manfaatna. Tuh. Pohara tapi Kangjeng Nabi Ismail mah Masya Allah diabadikan dina Al-Qur'anul Karim, dibaca ku urang. Wa qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kula mah lamun maca ayat eta ngahaneng bekos ku bode etek. Cek kula teh ieu si budak pohara amat nurutna kanu jadi kolot. Masya Allah. Kangjeng Nabi Ibrahim na sakitu poharana anakna sakitu sabarna, hayang amat boga anak seperti kos kitu tah. Urang majol anak Masya Allah geus mamawa kampak ieu bae. Bah, kampak leutik ieu bah. Emang jang naon? Tarang abah ya. Maksudna naon sia? Belikeun motor bah. Lamun henteu antara dua kaca jeung tarang abah. Sial teh urang Cisoka mah garoblok. Pohon Cisoka. Sia nanaonan cak abah. Hei, pan kula dipegahan besina ge ku abah. Memeh ka batur ka abah heula. Goblok ibu dah. Ah, ieu bah ieu. Seminggu motor eueuh, awas. Mun teu kaca tarang. Nu kadua adina geus mama martil gede bae, Mak. Awas ieu mah ieu. Eh naon sia, naon sia, naon? Lamun kakak dibelikeun motor kula henteu, susu emak eueuh hiji. Sial boga anak karari amat. Sia ieu nanaonan, teu bisa, teu bisa nanaonan. Pokona mah kieu bae geus pokona mah. Kakak dibelikeun kula henteu, awas. Masya Allah, imah hareudang imah. Hareudang. Ngobrol bae bapana jeung pamajikan, anak orang jadi karari bongan sia si pasantrenkeun modern. Cak ge pasantren salap. Lo kadenge budak santri salap mah mau martil paling gera gaji. Ya gara-gara di pasantren modern kos kieu tah. Tanu adina mah mangkaning tah teu masantren modern-modern acan nya mah. Asan sakola, tah hasil sakola mah kos kieu. Pan batur ge itu tuh sakolanya jadi DPR. DPR mah leuwih kejam tibatan anak urang. Anak urang mah kampak hayang motor, DPR mah tanda tangan. Duh, jahat sama kos kitu mah. Deh, itu jadi polisi. Atuh polisi ge modalna priwit doang. Jerona mah atuh sarua. Mah anak urang deres keneh sakieu mah ye. Oh, nu bener tungtungna. Oh, nu bener. Boga anak teh Masya Allah. Masya Allah. Nah, pasantren ke. Coba tanya daekeun teu pasantren. Pesantren salap. Pesantren salap, Pak. Nya nama paling ge nyicingkeun tilok mau marti. Paling ge nyicingkeun bae ieu budak balik pasantren kok teu ngomong-ngomong mana Coba tanya hayang naon? Sambarkeun sia ieu balik masan teu ngomong-ngomong mah hayang naon? Umur geus sabaraha mah umur. Pasti nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus teu bagus ge eta teh demo sebenarnya mah. Paling ge kos kitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot ge ka ditu mah. Tah, eta paling ge sakitu santri salaf mah demona teh kawin. Cak mana teh atuh kawin teh pan meureunnan si anak engke si anak kan aju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mak, kula kan geus pasantren. Ye, di dieu Tijan mah ieu. Di dieu Sanusi ye. Di dieu Umul Barohin mak. Pinuh ku katauhidan mak, mama tugas mah ngawinkeun ka dituna mah urusan kula. Masya Allah mak, Allah luar biasa. Atuh geus pokona mah engke ge hese-hese teuing mah balik deui ka emak mah. Eta santri mah paling ge sakitu tenang mah pokona pokona kula mah geus kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah. Aing aing ngadenge sia mah gede hate. Tapi penyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah, aya nu syariat, aya nu tarekat, aya nu hakikat, kudu bisa tengah hakikat mah. Bah budak. Ieu budak kudu dikubur ya. Ya Allah ya Rabb. Tenang mah, tenang tenang. Kula geus dihaji kabeh ku kula. Pokona mama ngawinkeun ka dituna. Pokona tanggung jawab kula mah. Wow, aya tauhidan di dieu jasa mah. Teu kan ngeunaheun ai make salaf mah. Masya Allah. Segala rupa serahkan ke Allah. Lamun Kangjeng Nabi ditanya ku sahabat, sahabat, ya Rasulullah, abdi teh hayang sugih, saha nu pangsugihna? Allah penta ka nu pangsugihna. Abdi hayang gagah, saha nu panggagahna? Allah penta ka nu panggagahna. Abdi mah hayang kuat, nu pangkuatna saha? Gusti Allah penta ka nu pangkuatna. Hayang naon? Penta ka Gusti Allah. Kitu Kangjeng Nabi mere cara penta hayang sugih ulah menta ka momonon. Urang Cisoka mah menta ka momonon atuh. Segala ka Gunung Kawi segala macem-macem, minimal minimal menta tulisan ka Ki Nurjaya. Pugunya lagi susah. Langsung ka Gusti Allah. Mending langsung ka Allah. Menta ka Gusti Allah. Sugi nu menta kaya sahabat abdi mah hayang boga ilmu, aya nu boga ilmu saha? Gusti Allah penta ka Allah. Nu mantak Gusti Allah pernah nyarios kieu kapan? Ana ilmu la ilma lak. Kaula ilmu anjeun, eueuh ilmuwan mun eueuh kula. Lamun urang boga ilmu haju diaku ku urang sok dicabut deui ku Gusti Allah. Urang boga ilmu ulah diaku sebab cak Gusti Allah ana ilmu kaula ilmu anjeun. La ilma lak. Eueuh ilmuwan maneh mah tuh ja ilmu nu aya di maneh teh nu aing. Sok ilmu nu aya di maneh ilmu aing titipan ti aing ketika maneh ngalaksanakeunana teh beres dicabut ku aing sia ilmu sia. Pencabutan ilmu teh kumaha cek kang cek sahabat ka Kangjeng Rasul. Pencabutan ilmu teh hiji ilmu nama aya ngan nu biasa munajat ka Allah meunaheun teu ngeunaheun. Nu biasa nikmat tahajud ieu mah teu ngeunaheun teu nikmat. Aya deui nu dicabutan nu biasa hudang ti peuting teu bisa hudang, pencabutan ilmu. Aya deui nu biasana manehanana bisa ngajar dengan tenang jeung santri kulantaran manehanana kuari geus beda lengkah-lengkahna jeung pamarentah maka teu dibere istiqomah jeung santri. Pencabutan ilmu belah dituna engke bakal paroho. Kuari bae kuari kula lamun nyoba ka Amir coba ti kolam Muhammadun datang ka Anggeus dibere ku aing mir sia 5 juta ya aing mau 5 juta. Ayo coba ti kolam datang ka tet ceuli datang ka bisa. Pasti pohoan. Ki Nurjaya. Ki Nurjaya ti kolam Muhammadun datang ka bab ibtida poho. Tak eta teh ilmu teh dicabut ku Gusti Allah. Dicarabut sebab naon? Nu ieu nyandung bae. Nu ieu mencitan kebo bae. Atuh geus beres. Dicabut. Tah itulah para jamaah luruskeun ka Allah. Ulah diaku ilmu teh ku urang no Allah. Gunakeun sesuai jeung perintah Allah insyaallah. Batur bisa jamul jawame, urang mangan sekadar bisa amil tapi lurus ka Gusti Allah, amil bakal mabruk dibanding jeung nu bisa jamul jawame. Ulah dikira gede kitabna haju hebat henteu, sebab naon teu istiqomah. Istiqomah ieu cara nu ku urang kuari keur dihaulan. Nu mantak urang daratang ka dieu kula ge terundang, padahal mah diundang ku Subandi embung. Embung kula barang inget ka almarhum. Ah aing hayang babarengan di akhirat jeung Ki Subandi onam. Diondang ku nyana sangeut inget ka almarhum Abuya Ardani. Emang kumaha kitu kiai? Abah kula sok ngobrol, kiai serba bisa mah Abuya Ardani. Kula eta amun ngobrolkeun ngadengekeun serba bisa kumaha bah? Kori nyana mah bisa. Ceramah nyana mah bisa. Mamaca nyana mah mamaca tuh nyana mah kikieuan bae asa kanyana bae tolol meureunana. Mamaca kutub robani nyana mah bisa. Masya Allah sagala bisa Taki Ardani mah. Oh di samping eta tamarhaban nu kuari berkembang di ditu tuh di Kendal di pondok terus ka ditu ka Rajeg eta teh meunang ngadidik Abuya Ardani istimewa. Dan mantak oh berarti ahli ahli Allah tur ikhlas hayang ka bawah. Ieu mah kula mah lain undangan Ki Subandi ja. Lain kula mah undangan Abuya Ardani. Ngan wasilah nyana sih. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis, Kangjeng Nabi Ismail alaihis salah titah dipencit nurut. Mudah-mudahan urang dibere anak sing narurut cara Kangjeng Nabi Ismail. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail pinterna. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail nurutna. Mudah-mudahan urang boga anak kos Kangjeng Nabi Ibrahim barahana loyalna jeung sagala rupana. Amin ya robbal alamin. Akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim bebeja ka Siti Hajar. Neng kuari isuk-isuk ta isuk-isuk tanggal 8 Zulhijjah. Ieu anak pandian nu rapi. Geus dipandian pakaian baju nu pang bagusna. Sisiran anu rapi minyakan. Cek Siti Hajar dek ka mana emang? Dek dibawa ke tempat makan-makan. Buh, insyaallah tuh ku Siti Hajar dipandian, geus dipandian, dipakaian baju nu rapih bagus, disisiran, diminyakan. Serahkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim, ditungtun ku Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Ibrahim nyokot peso belati jeung tambang. Dina hate ibuna pan dek makan-makan si mau belati. Pan mawa tambang tapi teu nanya. Geus indit ditinggalikeun ku Siti Hajar. Datanglah ka Mina. Begitu datang ka Mina di dieu abah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah mencit anjeun teh wahai Ismail. Cek Kangjeng Nabi Ismail, di mana Allah ngainstruksikeun? Siap. Kula dipencit. Masya Allah kan. Ngan abdi wasiat cek Kangjeng Nabi Ismail ka abah, di mana-mana kula dipencit hiji talian leungeun kula nu mantak di talian leungeun jeung suku abeh begitu kula meronta ka talian abah teu pati sedih jang abdi moal sedih sebab nu kadeuleu Allah budak 13 tahun pikir ku urang. Nomor kedua abdi wasiat di mana-mana abdi rek dipencit beungeut abdi na ilal ardi coba sangharepkeun ka taneuh supaya besi abdi merenyi jeung ceurik abah ulah neuleuh merenyi abdi abah mah abah bae kena tenang. Katilu wasiat di mana rek dipencit abdi leungeun baju abah wayahna jubah abah kudu disingsatkeun maksudna abe getih abdi ulah aya nu nempel selain ka taneuh besi kurang ganjaran abdi ku sebab ngecret ka leungeun baju abah. Nomor kalimana bejakeun ka ibu abdi ibu Hajar Bejakeun kitu anak dipencit teh lain berarti ieu teu deudeuh jeung teu nyaah, tapi dititipkeun ka zat nu maha ngahampura, maha deudeuh, maha nyaah, maha sagala-galana urusanana leuwih tibatan indung jeung bapa ngurusan ka abdi. Bejakeun ka emak. Nomor kagenepna besi aya budak sebaya jeung abdi ulah dideketkeun ka abdi besi ngajerit, tur ulah dideketkeun ka ibu abdi besi ibu abdi engke majarkeun abdi. Nomor katujuhna ieu baju abdi buka setelah abdi dipencit sanggakeun ka ibu jang pelipur lar, supaya ibu ketika nanyakeun mana Ismail, ieu bajuna. Ai Ismailna ka mana? Dititipkeun ka zat anu maha ngurus urusanana leuwih tibatan indung jeung bapana. Maksudna kumaha? Bejakeun dipencit ieu bajuna. Masya Allah kari. Nomor kadalapana besi aya budak-budak saumur abdi salila setahun 2 tahun ulah kena nyaba ka imah besi engke ibu abdi nyebutkeun Ismail teh segede kitu baheula waktu dipencit teh, ulah supaya ngomong kitu. Masya Allah kari. Eta wasiat diabadikeun di sejarah. Eta wasiat teh dibaca ku para aulia Allah. Eta sejarah teh dibaca ku ulama-ulama. Sagede Ismail, Kangjeng Nabi Ismail umur 13 tahun geus bisa wasiat model kos kitu ka indung bapana. Mangga bapak abdi besi rek dipencit mah. Begitu ditalian Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Ismail ku Kangjeng Nabi Ibrahim, jol teh iblis. Cek iblis, wahai Ibrahim, aya eueuh sejarahna ti zaman Adam tepi ka ayeuna bapa mencit anak? Eueuh. Atuh kunaon maneh ieu mencit anak? Hi, ieu mah mencit ge instruksi ti Gusti Allah. Selama instruksi ti Gusti Allah boro-boro anak aina nu kudu dipencit, pencit bae asal instruksi Gusti Allah. Waduh. Cak iblis ieu mah moal bisa cenah teh mah. Moal bisa dirobah ieu mah. Eh sia, emang aing teu nyaho? Cak Kanjeng Nabi Ibrahim, aing aing memang teu nyaho ka dia. Aing nyaho ka dia, dia teh lain manusia. Dia tolol bawa dia mah. Asana Kanjeng Nabi Ibrahim karangkas heula harita meureun. Nyokot batu Kanjeng Nabi Ibrahim langsung dicekel. Begitu dicekel dibalangkeun, bismillah, Allahu akbar, jager we. Timpahan Kangjeng Nabi Ibrahim ka iblis kena matana, bocos matana. Besi aya polisi nu bocos matana eta berarti katimpah eta. Allah bocos. Aduh, cak iblis teh aing nasib aing kos kieu cak kieu. Lah, moal mundur aing mah. Kajian ku kumaha ge aing datang ka ibuna, manya ibuna kudu ngamenangkeun mencit anak. Datang ibuna keur calik we ke bari nasbeh. Allah, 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 Allah. Beuh. Ngeunaheun tah lamun nyaba ka hiji awewe, awewena bari nyekelan tasbeh. Tiis hate. Allah, Allah, Allah. Ieu mah lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu aya, aya di mana? Tuh keur nonton TV. Masya Allah. Malah aya di Cisoga paling dipanggang. Eta Allah, Allah, Allah. Nah, cek iblis. Assalamualaikum. Salam. Ieu hajar mohon. Nyaho teu? Anak Ismail tuh dek dipencit. Wah, banyak bapak mencit anak. Ih, kuari geus digolerkeun. Naon cenah nu mantak dipencit? Nanya teu ka Ibrahim. Nanya. Naon eta nu mantak dek dipencit? Nyana boga sangka bahwa eta teh instruksi ti Gusti Allah. Coba geuraan ka ditu. Salaki kula mah nabi. Salaki kula mah nabi. Nabi mah tilok bohong. Sekali instruksi ti Gusti Allah, pasti instruksi ti Gusti Allah. Lain cara kiai di Cisoka. Wah, tama kiai raradutan tama kos kitu. Salaki abdi mah nabi cak jana. Deh, pokoknya sekali instruksi pasti instruksi. Percaya antep ke dek dipencit dek naon. Masya Allah. Eta indung kuat kepercaya jasa ka salaki. Lantaran salakina tilok bohong. Kok mau kifudoli mah Masya Allah karim. Nyana mah setengah bajingan sebenarnya mah. Balik-balik peting ya nyana. Orenganan ya Allah ya Rabbi, moal dibejakeun lah. Rahasia perusahaan teh mah. Atuh sia mah bapana bapak rusak. Tuh, tah ieu deuk percaya kumaha pamajikan kan geus salaki. Balik di mana-mana teh kok parfumna lain deui ka. Ieu mah rada tajem kieu. Biasana lain parfum boti mah ieu mah ka. Lah budak tah. Orenganan, orenganan. Moal dibejakeun deui bae lah. Ieu mah ba, ieu mah ba ka, ieu mah parfum awewe mah gosip. Nyaho teh budak nyemprot lain deui cek cenah teh. Orenganan kanyahoana mah geus 7 tahun ditungtun budak. Aya anak saha? Anak saha deui atuh. Deuk percaya kumaha pamajikan kanu jadi salaki. Tuh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah nah. Geus heseeun iblis datang deui ka Kangjeng Nabi Ismail. Ismail, maneh teh dipake kadeudeuh jeung kanyaah ku indung bapak. Di mana maneh ulin teh bapak maneh jeung mamah teh seserian ningali tingkah maneh teh ku resep. Haju maneh deuk dipeuncit ieu nurut bae. Selama perintah Allah cek Kangjeng Nabi Ismail, kula moal kaluar ti perintah Allah. Sebab abah kula nabi boga impian langsung ti Gusti Allah, kita mencit kula leuwih ti dipencit, kula siap nuturkeun lain ka bapak tapi ka Allah Subhanahu wa taala. Bari nyekel batu ditimpah deui ku Kangjeng Nabi Ismail, jager bae mata nu hiji deui kena buta. Beusi kapanggih jeung polisi buta. Nah iya. Atau abri nu buta atuh geus. Eta berarti lelengseran ti ditu eta. Ya Allah ya Rob. Jadilah kuari syariat ketika urang datang ka Mina nimpahan Jumratul Aqabah, nimpah ula wusto Aqabah, ula wusto Aqabah sasakalana eta. Ya Allah ya Rob. Langsung Kangjeng Nabi Ibrahim siap dek mencit Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam. Geus digolerkeun di dinya. Disiap dek dipencit, dipencit ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bismillah Allahu Akbar. Set. Tarik ka luhur. Set. Tarik dikatungkulkeun ka handap. Set. Teu teurak. Kangjeng Nabi Ismail, abah sing teger atuh ulah boga karunya ka abdi. Ai instruksi ti Gusti Allah mah kerahkeun tanaga abah. Ulah aya karunya-karunya abdi geus siap jasa. Sekali deui. Bismillah Allahu Akbar. Tarik ka luhur kenceng. Ka handapkeun deui. Teu teurak. Sama sekali teu teurak. Hudang Kangjeng Nabi Ismail bah. Coba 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 ganti pesona bah. Coba ganti pesona ke heula. Ieu abah lain lalagaan ieu peso ke. Urang coba heula ka tangkal korma. Langsung dibabetkeun ka tangkal korma. Cek. Buntung tangkal korma. Coba ka batu, batu langsung dicoba ka batu. Dak, belah batu. Kurang kumaha abah? Kurang kumaha? Coba sakali deui bah ieu peuncitna nu kenceng jasa ieu. Kula teu kuat jasa geus hayang kapanggih jeung Allah. Masya Allah karim. Tasi keimanan jeung katauhidan model kos kitu budak umur 13 tahun. Budak umur 13 tahun di Cisoka mah ki ge can lempeng. Can lempeng ieu mah geus pohara. Tauhid ka Allah mantengna pohara. Ya Allah ya Rabb. Ai ki ti Nurjaya mah lain deui. Nah, pencit deui sekali deui, begitu dek dipencit deui. Falamma begitu Kangjeng Nabi Ibrahim geus dek nyiapkeun pepencitan anu katilu kali. Allah ngainstruksikeun Jibril, Jibril cokot embe nu panggedena anu aya di sorga nu baheula embe Habil, bawa panggul ku anjeun gantian Ismail. Masya Allah, Kangjeng Nabi malaikat Jibril alaihi salam nyokot embe langsung dipanggul ku malaikat Jibril dibawa ka dinya. Wa fadainahu bizibhin azim, digantian wahai Ibrahim, wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, cek Allah anjeun geus ngabenerkeun kana impian anjeun teh diangkat jadi khalili kekasih kaula, tetapi kuari geus aya gantina tah Ambe ti sorga. Langsung Kangjeng Nabi Ismail na dikagigirkeun, digantian ku embe. Cek Kangjeng, cek malaikat Jibril, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, la ilaha illallah wallahu akbar. Cek Kangjeng Nabi Ismail, Allahu Akbar walillahil hamdu. Urang-urang nyaho beta. Gorenganan, maca maca beta kiato. Teu nyaho dongengna. Tah kuari we nyaho. Gorenganan Allahu Akbar nu pertama ucapan malaikat Jibril alaihissalam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dijawab ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, la ilaha illallah wallahu akbar. Cek Kangjeng Nabi Ismail, Allahu Akbar walillahil hamd. Pencit kiresel wa fadainahu bidzibhin azim. Inna kadzalika najzil muhsinin. Ibrahim di alam ku Gusti Allah moal aya salila dunya aya nu nandingan ka anjeun wahai Ibrahim. Kepasrahan anjeun ka kaula, kabageran anjeun terhadap umat, kadedeh anjeun terhadap umat, kabarahan anjeun terhadap umat, maka bakal diabadikan terus. Setiap manusia datang ka kiamat bakal nyebut-nyebut anjeun. Urang maca kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita. Nah, disebut sholawat Ibrahimiyah mun dibaca ba'da salat 7 kali, tapi ba'da subuh mah 40 kali, insya Allah bakal dijadikan jelema anu murah hate, tur bakal dijadikan jelema nu sugih bari daek sodakoh. Tah kan loba jelema nu sugih tapi hese ka sodakoh. Weh, eta mah merepet dur-dur pet. Atuh pada teh koret aya tilu bagian, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang mah, koret doang kata tangga koret, tapi kanyana mah jeung pamajikan bager biasa. Koret mah. Aya koret merepet, koret merepet mah tatangga teu dibere, anak teu dibere, nyana mah jang nyana aya, eta ngaranna koret merepet. Aya koret merepet dur-dur pet mah tatangga teu dibere, anak pamajikan teu dibere, nyana ge hayang jajan menta. Contohna sieun. Eta kan merepet dur-dur pet boro-boro jang batur jang nyana ge hese jasa. Ja eta mah boga lauk tembang ge diteundeun di handapeun angel. Kanyawan-kanyawan ceulina ku cucurut. Ya Allah ya Rabb. Lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terjadilah seperti eta Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail. Tah tanggal 8 pepencitan mimpi nu pertama di ba naon kitu ngaranna, mimpi nu pertama tanggal 8 Kangjeng Nabi Ibrahim encan engah, ditebuslah ku onta 100. Malam 9 mimpi deui, ditebus deui ku embe jeung onta 100. Malam ke-10 mimpi deui, terjadilah pemencitan anak nu ngaran Ismail. Datang ka ayeuna terus diabadikeun udhiyah teh mencit kadanan cara Kangjeng Nabi Ibrahim mah 1000 embe, 300 munding, 100 onta, atuh hiji-hiji Haji Pendi. Ieu mah kamari kabeja ribut jeung tatangga. Ribut aya naon, bahkan belati geus dikieu-kieu. Horenganan ngabagina teu akur. Buntut ka imah cek ceker imah, hate imah, hulu imah. Cek tetangga aing aing naonna goblok. Ribut kadanan mereka batur lu aya ge ngabagi geus teu beres. Masya Allah eta ge sapasar Kemis ngan eta-etana doang henteu nu sejen mah teu. Aya di Cisoka mah kabehan. Ya Allah ya Rabb. Nah iyalah nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail, intina hiji urang ciptakeun gerageh di urang suasana model Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Urang tuturkeun kabageran Kangjeng Nabi Ismail, dengan sendirina manusia bakal menyerap naon nu aya di urang. Sebab Sabab ku kabageran Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam jelema daratang hayang disyahadatan. Loba anu ti jararauh ti Baghdad, ti Iran, ti Turki datang ka Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngadege kaistimewaan Kangjeng Nabi Ibrahim langsung maca dua kalimat syahadat. Tanpa kudu lelempangan cara Ki Fudoli sapeting tilu panggung. Bah, lain haju maraca syahadat pugunya nana ge subuhna kieu teh. Allahumma hdini. Cak anakna, bah emang duha teh naon? Loba omong sia. Aduh, atuh lamun nya anak kos kitu atuh masyarakat ge leuwih ti kitu sarua bae. Kabehan horenganan. Nah ieu lah urang tuturkeun ciptakeun contoh Kangjeng Nabi Ibrahim. Kadua Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam berlanjut ti Mina terus datang ke tempat pangsaian Mas'a. Ieu lah nuturkeun Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam Siti Hajar. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kiai-kiai urang nu laluhung Ki Rasyamna di dieu, di ditu Abuyana, Bu Kiai Abdul Halimna di dieu Abuya Ardanina. Ieu teh jadikeun contoh ku urang kabehan, lain sekadar ilmu dibaca na hungkul, tapi ieu ieu kemasyarakatanana meureun nu mantak masyarakat teh ngimplet teh bisa daek belajar marhaba, bisa daek baca sholawat di dirina meureun aya marhabaan. Hartina aya marhabaan teh cinta ka Kangjeng Nabi, hartina aya sholawatan teh cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk urang babarengan cintakeun ka Allah, cintakeun ka Kangjeng Rasulullah, belah dieuna cintakeun ka para wali-wali Allah, belah dieuna pisan cintakeunlah ka para ulama warasatul anbiya. Tidak terkecuali jakabehan ge urang teh butuh syafaatil uzma. Ayeuna beda-beda urang teh pakaian, keur kieu make jubah, keur kitu make samping, kieu make jas, kieu make pakaian polisi. Ketika urang Allahu Akbar mah hate urang sarua ka Allah. Polisi hanya jadi pengamanan hungkul untuk dalam negeri berikut hukum, TNI untuk pengamanan dalam berikut luar negeri, eta teh jangamankeun nagara. Urang bertugas supaya manusia aman, diamankeun ku manehanana, bisa ibadah tentrem ka Gusti Allah, bisa ngaji tentrem ka Gusti Allah, bisa ngembangkeun agama lillahi ta'ala. Jadi alhasil eueuh salahna polisi jadi polisi ka Allah, ABRI jadi abrina ka Allah, presiden jadi presiden ka Allah, menteri berikut gubernur bupati kabehna perangkat ka Allah. Urang masyarakat mah tuh komo kegiatan naon sarua pada ka Allah. Ai ka Allah nuturkeunana Kangjeng Nabi, nuturkeunana para ulama, para aulia Allah. Tuturkeunlah eta, ulah mengkal, ulah empungkal pengkok. Nu mantak nu paling hebat dina Al-Qur'an kan dijelaskeun, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Masya Allah, jelema nu ngomong rabbunallah tsumma istaqamu, istiqomah. Istiqomah teh dina syariat, nu bersyariat dina syariat, nu berthariqah dina thariqah, nu berhakikat istiqomah dina hakikat. Insyaallah eta teh bakal fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, moal aya khauf jeung moal aya hazan. Boro-boro di akhirat, boro-boro di kuburan, di dunia keneh ge ahli Allah mah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ahli syariat lamun urang ngomong rabbunallah tsumma istaqamu, istiqomah dina syariat, insyaallah maot di jero kubur moal aya khauf jeung moal aya hazan, moal aya sieun. Ibu bapak maot, begitu maot bakal aya pertanyaan malaikat lantaran di dunia. Nah, di dunia geus nyebut Allah tsumma istaqam, istiqomah dina syariat. Artina istiqomah dina syariat teh kumaha? Lamun haram sing nya haramkeunana ka hate urang, oh ieu mah haram. Lamun makruh cek hate ieu mah makruh, ieu mah wajib cek hate ieu mah wajib urang laksanakeun, ieu mah sunah yuk urang laksanakeun, ieu mah mubah, oh ieu mah mangga rek kumaha oge. Geus nu haram haramkeun jauhan, nu halal halalkeun silahkan, nu wajib laksanakeun istiqomah. Ulah nu haram di halal halal, nu halal di haram haram, ieu lah nu bakal cilaka sebab teu istiqomah. Panjang urang menyeritakan tentang sumastaqamu datang ka fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kabelah ditu nama jelema nu kos kitu teh ulaika ashabul jannah khalidina fiha. Jelema nu Allah pangeranna istiqomah dina syariatna bakal diasupkeun ka sorga Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sorgana lain ngontrak sapoe dua poe, tapi khalidina fiha. Mudah-mudahan ku cintana urang ka Allah, ku cintana urang ka Kangjeng Rasulullah, cintana urang ka para ulama, cintana urang ka para aulia Allah, urang dijadikeun ku Gusti Allah ashabul jannah. Amin ya rabbal alamin. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha kahiji Nabi Adam kadua Nabi Idris katilu Nabi Nuh kaopat Nabi Hud kalima Nabi Saleh kagenep Nabi Ibrahim katujuh Nabi Lut kadalapan Nabi Ismail sambilan Nabi Ishak 10 Nabi Yakub 11 Nabi Yusuf 12 Nabi Ayub 13 Nabi Shu'aib 14 Nabi Harun 15 Nabi Musa 16 Nabi Ilyasa 17 Nabi Zulkifli 18 Nabi Daud 19 Sulaiman 20 Nabi Ilyas 2 Nabi Yunus 22 Nabi Zakaria 23 Nabi Yahya 24 Nabi Isa 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua.